wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyya ba'da. Alhamdulillah, puji dan syukur urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala dina dinten Sabtu kaping 10 April 2002 hiji. Allah maparin waktos kesempatan kesehatan tiasa kempal orang salena di tempat ieu di Masjid Al-Ikhlas. Mudah-mudahan hadirna orang di tempat ieu ya merupakan hiji bagian dari silaturahim ya, kegiatan anu saya kangge urang sadayana dina raraga ngarakatkeun hubungan silaturahim di antara urang sadayana. Kerja suping Pak Haji Asen. Ya. Oke, kita hilap salawat sinar salam orang sami-sami curang limpahkeun ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah orang ikhtiarkeun istiqomahkeun supados tiasa tetep renggenak kalaksanakeun segala sunnah anu tos dicontohkeun ku mantena tiasa janten umatna diangkat ku anjeunna. Amin ya rabbal alamin. Anu kusumpuring dihormat Panglesana Bapak Haji Ade Syaikhuddin para hadir di tempat ini. Insyaallah ajeunna bade mapari tausiah ke orang sedayana. Para pini sepuh kesepuhan anu paratos hadir di tempat ini. Hatur nuhun kana kasupinganana. Oke, Bapak Ketua DKM, oke anu sami tos di awal mempersiapkan sareng tim di lengan DKM Al-Ikhlas kanggo persiapanana. Bapak sareng Ibu hadirin sedayana anu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Teka raos waktos teh hetangan waktos kantun sabar dinten deui lebet kana sasi saum ya kantun 2 dinten deui 3 dinten deui pangintennya ka payun bade ngalaksanakeun saum. Tangtos dina bagian menyambut bulan Ramadan ya menyambut sasi saum memang hal anu paling sae teh nyaeta niatkeun ya kenyamanan dina manah urang sadayana. Kenyamanan dina hartos rehna sagarupi hal anu kaitan sareng hakul adami urang papada urang tetanggi rantosna urang sami-sami bebaskeun bilih mah aya keneh panyangkret gitu nya masih keneh aya kabeumberat kumargi naon supados pami mah engke panginten bade angkat ka masjid mendakan si A si B di jalan teh teu nyalingker heula lah aya si itu jadi we nguriling heula gitu nya gara-gara ada si A dan si B yang mengganggu kita akhirnya kita juga ya harus melingkar dulu keluar dari jalan itu atau mungkin kita nggak jadi ke masjid gara-gara ada si A dan si B si A tadi aya di masjid teh jadi ya gitu. Nah Bapak Ibu sadayana memang bagian dari persiapan Ramadan itu adalah bagaimana mempersiapkan ya hati kita agar benar-benar kita bisa nyaman datang ke bulan Ramadan. Nah alhamdulillah silaturahim ieu dina bahasa tadi kuramasan bagitunya bahasa urang di ya, tapi dah sanes dikuramas di saat acara ieu banyak sanes dikuramas kanggo diguyur gitu. Tapi hartosna mangrupikan hiji bagian di mana papada urang tiasa ngabebaskeun milih mah aya hal-hal anu ngaganggu tina manah urang sadayana kadituna tiasa langsung optimum. Anu salajengna oge insyaallah aya tausiah anu pamudah-mudahan oge tiasa ngemutan urang deui ngeunaan cara anu tiasa dipersiapkeun dina 3 dinten kapayun supados sasi saum anu bade dilaksanakeun ku urang tiasa optimal gitu. Nya namina ge manusia nya tina sifat nisyan hilap, poho, lupa gitu. Aya wae hal-hal anu tos apal teh tapi da geuning jalmi teh hilap teh janten we teh ka laksanakeun maksimal. Nah mudah-mudahan panginten ku tausiah anu bade dugikeun tiasa bagian tina persiapanana. Nah upami ningali tina gambaran Rasulullah mah kan anjeunna persiapanana luar biasa. Termasuk salah satu doa teh nyata Allah membalikna fi Rajab wa Sya'ban wa balikna Ramadan. Orang yang doa mudah-mudahan warga patriot dalam 1 RT 5 RW 5 ya aya dina ridho mantena tiasa dugi ka sasi Ramadan ya dipasihan waktosna yuswana oge tiasa ngalaksanakeun Ramadan dina kondisi anu sehat walafiat ya semangat ikhlas sabar ya sareng cunduk waktu ninggang mangsa tiasa lebaran lebaran ieu wae bahasana kita acan gitu ya tiasa lebaran. Nah kabingah tangtos lebaran teh banyak
dan rawasan mah upami aya puasa teh lebaran asa kirang abdo gitu, tapi teu aya puasa teh lebaran mah gitu. Insyaallah aya lebaranana. Janten tiasa optimum tina ngalaksanakeun hal eta. Nah oke urang sami-sami doakeun bahwa bilih mah aya keneh nya wargi-wargi urang anu nuju teu damang ya, mudah-mudahan oke enggal didamangkeun, anu menuju pemulihan mudah-mudahan enggal damang. Oke, bilih mah di antawis urang oge aya nu masih keneh aya kararepet ya. Hal-hal anu ngeganggu tina sagarupina ya berkaitan dengan masalah ya ketersediaan pangitannya bahan pangan di masing-masing gubina mudah-mudahan tiasa digambilkeun dilancarkeun penuh keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Oke ngaturkeun nuhun ka sadaya warga Bapak sareng Ibu sadayana anu parantos hadir rupina pangitan anu teu acan oge dihaturanan tiasa hadir di masjid. Mangga urang jantenkeun ieu sarana kanggo silaturahim dina waktos anu teu lami lah dugi ka tabu 12 pangitannya 2 jam gitu anu masih kena di bumi dihaturanan tiasa hadir ka ieu masjid urang sasarengan ya tepang musafahah hadituna saling bebaskeun saring tuntaskeun lah pilih hal-hal pilih panginten ke Pak Kahadar Gaduh Sametan ka Pak Andri nya mangga eta mah bebaskeun we di dieu Pak begitu. Nah, tapi mah terang lah teu ada eta. Gitu. Ya, eta panginten anu tiasa kapihatur salajengna panginten kangge ibadah Ramadan pantos bade diatur ku DKM anu utamina urang sami-sami tetap ngupayakeun ngajaki diri. Sok sanos rupina panginten di dadangan ayeuna sok sanos dina masa Covid gambaranna mah tos sudah aman sadaina mah gitu ya Pak ya. Bu ya, tos sudah aman tapi aman eta tetap urang ngajagi tong dugi ka aya hal-hal anu kirang sae. Ikhtiar tetap dimaksimalkeun ya. Supados urang aya dina kondisi ibadah dina ngaikhtiarkeun sagarupi hal ngajagi diri urang tetap sehat tiasa optimum dina ibadah urang sadayana. Eta anu bisa kapihatur hatur nuhun ka sekali deui ka Bapak DKM sareng renganana oge ka Pak Andri pengurus RT, Ibu Bendahara, Pak Agus ya bagian keamanan anu tos nyiapkeun pasukan keamanan pas pampres kanggo pengamanan di dieu ya Pak Agus ya pimpinanna parantos nyiapkeun hatur nuhun. Sajarupina Bapak Darwin ya hatur nuhun. Dicekapkeun sakitu Bapak sareng Ibuna ya hatur nuhun sekali apunten dina samudaya kelepatan aku lu wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ucapan terima kasih kepada yang terhormat Bapak RT Pak Adi Nugraha yang telah menyampaikan sambutannya yang merupakan gambaran bagi kita bahwa sinergitas antara RT dan DKM masih tetap berjalan dan mudah-mudahan selalu senantiasa setia berkaitan bergandengan tangan karena ini merupakan sebuah kewajiban tidak hanya DKM, tidak hanya RT untuk membangun, mensejahterakan dan mengoptimalkan pengabdian kita untuk warga kita. Hadirin sidang silaturahmi yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk acara selanjutnya yaitu acara pokok siraman rohani yang akan bertemakan dengan takdir Ramadan yang akan disampaikan oleh yang terhormat Al Ustaz Haji Ade Saifuddin. Untuk itu kepada beliau saya persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hadirin wal hadirat
jamaah yang dirahmati Allah. Syukur alhamdulillah dina enjing-enjing ieu nu ngagayuh ka siang urang sadaya tiasa kempriung di masjid dina raraga silaturahmi menjelang saum Ramadan. Mudah-mudahan kempriung urang sadaya dicatat ku Allah tawis bingahna urang lebet kana Ramadan. Marhaban ya Ramadan, wilujeng haturan wilujeng sumping sasih Ramadan, sasih anu pinuh ku barokah, sasih dilepat gandakeun pahala amal, sasih diturunkeun Al-Qur'an, jeung sasih ayana wengi anu istimewa anu disebut Lailatul Qadar. Sholawat salam kawilujengan mugia salamina dilimpah curahkeun ka junjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teu hilap ka sadaya keluarga, para sahabat, para tabi'in, dugi ka urang sadaya anu salamina ittiba kana sunnahna. Muga-muga engke di yaumul jaza jeung hisab kenging syafaatul uzma, amin ya rabbal alamin. Rasulullah SAW berpesan ke orang sadaya supaya orang bisa gitu, malah pesan eta teh bagi anak-anak orang. Jadi adibu auladakum bisalasi hisolin, ajarkeun nurukeun ka anak-anak aranjeun kabeh tilu perkara. Pertama, hubbi nabiyikum, bagaimana anak-anak orang cinta ka Rasul, ka Nabi. Wahubi ali baitihi, nomor kedua ajarkeun tanamkan kepala putra urang supaya cinta ka keluarga Nabi. Nomor katilu wahubi tilawatil Quran, tanamkan kanu jadi murang kali supados mencintai Al-Quran. Ibu bapak nu dirahmati Allah, bulan Ramadan asana teu saum, asa teu saum lamun teu tadarus. Nah jadi alhamdulillah simkuring pernah hadugikeun dina 2 minggu anu kalangkung bahwa saum Ramadan teh adalah satu paket antara ibadah wajib dan sunat. Pertama, saum Rasulullah siangnya melaksanakan saum, wengina sholat tarawih, dina bahasa hadisna qiyamu Ramadan. Panginten disagedengeun eta dalam rangka memakmurkan masjid menyambut datangnya Ramadan itu. Pertama urang bungah sabab di Ramadan teh bade mamayu pangintennya lamun tuang mah Pak, mamayu beramal. Da lucu ai Ramadan mah dengan adanya sholat tarawih anu biasa di luar Ramadan tara ka masjid ge, bulan Ramadan mah ka masjid. Eta pangintennya. Padahal lamun diemut nu leuwih utami teh di luar Ramadan salat-salat fardu. Nah kuasilah keberkahan keutamaan Ramadan sehingga jalmi nu salami ieu kadang-kadang salatna di bumi, Ramadan mah ka masjid. Da ada tambahan salat tarawih. Wire saur Nabi, man soma naharoha, barang siapa yang saum di siang hari, wa qoma lailaha, dan berdiri. Nah berdiri di sana itu sholat, artinya tarawih. Lailaha, di malam harinya. Garansinya dari Allah melalui lisan Rasul, gufiro lahu ma taqaddama min dambihi, dimaafkan dosa yang telah lalu. Nah rupina ibu peryogi kurang disambut diwilujengkeun anu hetanganna kantun hitungan jari. Sabtu, Ahad, Senin upami engke ru'yatna panginten jatuhna hari Selasa kantun 2 dinten deui. Nah kitu rupinanya saur Rasul sumu liru'yati, saraum aranjeun kabeh liru'yati karena melihat bulan atau ru'yat. Wa abtiru jeung lebaran
nya aftir itu batal saum liru iyati sami. Jadi saum jeung lebaran itu ditentukan dengan ru'yat. Tapi kadang-kadang hisab ge tara dageus pinter baru urang teh geus laminya. Biasanya hisab itu suka akur oge sareng ru'yat. Bagi urang bade kaping sabaraha wae sasi Aprilna nu penting mah saum teh babarengan tanggal 1 Ramadan lah nya. Masehi na rek tanggal sabaraha ge kajeun lah. Yang penting urang saum dimulai tanggal 1 Ramadan. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, manawi emut keneh nalika simkuring ti payun ngaos diuringakeun bahwa bulan Ramadan itu bulan ampunan. Bulan yang ketika seseorang punya dosa masuk Ramadan dosanya dimaafkan dengan catatan bagi yang taubat. Tapi kan tidak serta-merta dosa orang dengan sesama orang. Suami gaduh dosa ka bojo teu dumeh saum dosa ka bojo langsung dimaafkeun ku Allah. Bojo kagungan dosa kacaroge tidak serta-merta dengan saum dosanya dibebaskan. Narupine di RW 5 RT 5 YT dalam rangka eta panginten sebelum masuk saum Ramadan, masuk bulan suci Ramadan, urang sadaya hoyong parantos bebas dosa hakul adami. Upami ibu bapak ninggal karena syarat terkabulnya doa, pan urang tersumping bahwa Ramadan adalah bulan dikabulkan doa. Itu para ustadz kan begitu ceramahnya, di bulan Ramadan doanya dikabulkan. Tapi kadang-kadang ada yang terlupakan syarat terkabulnya doa. Itu kadang-kadang sok lupa tadi dugikeun. Pan begitu beres Ramadan teh mentau berat cenah. Keur puasa teh menta anu geuning eueuh. Seperti orang yang berangkat haji. Simkuring memberikan ceramah di nu bade haji. Cek simkuring alangkah bodohnya orang yang sudah istitoah tidak segera haji. Sebab ketika kita di haji di Mekah itu merupakan makom ijabah, permohonan kita akan terkabulkan. Hari tate Pak Haji Dede dugi kadinya pidato teh ayo euy rerecangan Pak Dede mentok ka haji cenah abdi ngaduma anggur di ayo euy ka dieu tina boga jabatan jadi henteu. Nah ku abdi hari tate ceking kieu lamun disampaikan ka salira bilih ragu-ragu pada berangkat haji. Makanya sengaja saya tidak menyampaikan syarat terkabulnya doa. Nah syarat terkabulnya doa kan diantaranya makanan dan minuman. Kalau makanan dan minuman ada yang bersumber dari yang tidak halal, itu maka doanya tertolak. Bapak Ibu saya ingat ceramah Pak Totoh Gojali almarhum. Beliau pernah menyampaikan orang-orang kafir ya akan bagaimana gitulah mensiasati agar doanya umat Islam tidak terkabulkan melalui food makanan. Sebab dengan makanan tidak halal doanya tidak akan terkabulkan. Itu kan produk-produk orang kafir, makanan nu disenengi ku barudak terutami ai urang mah teu pati resep aya teh. Nah ibu banyak itu makanan yang tidak tahu halal dan haramnya. Pun anak kantos S2 di New Zealand. Pak cenah di ditu mah apik pun balanya teh. Jadi henteu jiga di dia gep-gep itu dibaca heula kandungan itu nana teh. Unsur-unsur nu aya dina makanan. Ai kesan pun anak teh da eta mohon sarjana kimia. Jadi leuwih apik cenah. Enak kenapa hidup di New Zealand itu apapun diurus negara, tapi yang riskannya itu sebab tidak ada agama di New Zealand mah bebas aja bener gitu rekit. Pernah pun incu pan dicanakan itu
Tadi wagel nggak jajana resep coklat. Begitu diaos kupun anak ada unsur lemak babi. Diwartoskeun kapun incu teh. Neng, jangan jajan coklat gitulah. Kenapa Bunda? Disebutkan ini ada lemak babi. Kenapa tidak boleh? Babi itu kotor. Karena dia seorang dosen dibawa ke ternak babi, lihat tuh jijik ya. Iya katanya. Tapi besoknya karena seneng coklat, Bunda, temen aku juga katanya setiap harinya makan coklat tapi sehat katanya. Pun anak kacaletot. Kita muslim, bagi kita tidak boleh mengkonsumsi lemak babi. Bagaimana teriakannya? Aku gak mau jadi seorang muslim, katanya gak boleh makan coklat. Bayangkan. Jadi ternyata apa yang disampaikan Pak Ghazali benar, bahwa mereka bagaimana doanya umat Islam tidak terkabulkan itu makanan, melalui makanan. Jeung makanan udah diproduk ku batur, dah bukan makanan yang pantas dimakan bari sila tuh. Da rata-rata makanan bari lelempangan, dimakan sambil berdiri. Padahal Rasul sangat benci kepada yang makan dan minum sambil berdiri. Kata Rasul, la yakul wa la yasrob qa'iman illa syaitan. Tidak pantas, tidak ada yang makan minum sambil kecuali setan. Tapi seorang jalminya 3 Garut, anu dianggap orang kaya, dia bangga karena bisa mengadakan acara resepsi dengan para tamunya berdiri semua, standing party. Pan loba duit yang miskin mah bisa, da makanan oge teu akur jeung nu silanya. Padahal itu adalah dosa nu kacida gede. Awas bapak-bapak, ini makan dan minum itu. Kita setiap penyampaian pembicaraan, kita penganut atau yang meneruskan sunnah Rasul. Padahal Rasul sangat benci kepada orang yang makan dan minum sambil berdiri. Ada penelitian dalam ilmu kesehatan, kalau seseorang minum sambil berdiri, air diteguk sebelum masuk kepada kantongnya, itu katanya ada filter. Kalau duduk, filter itu berfungsi nemrak. Kalau kita berdiri, filter itu jadi nyinglid gitu, nyeng lah, nying tak kasih. Kalau kita minum sambil duduk, air itu disaring oleh filter itu. Tapi kalau kita minum sambil berdiri, disaring lah, filternya tidak berfungsi. Maka tidak heran sekarang banyak penyakit batu di dalam kantong kemih. Itu salah satu penyebabnya. Nah, ketika Rasul mensunahkan minum air jam-jam, karena air jam-jam itu sudah steril, maka justru jam-jamnya dianjurkan sambil berdiri. Apa alasannya? Kalau kita minum sambil duduk, seteguk juga kenyang. Tapi kalau sambil berdiri, 1 gelas bisa masuk langsung. Kan minum air jam-jam itu harus banyak. Dan air jam-jam tidak perlu lagi ada filter karena sudah steril. Karena itu tidak lepas dari air mukjizat. Nah, pantasnya Nabi melarang orang makan dan minum sambil berdiri. Nah, makanya gitu kata Rasul. Jadi kalau jam-jam mau dianjurkan harus berdiri. Maksudnya biar banyak yang masuk ke perut kita dan tidak perlu disaring. Kalau minuman semacam ini perlu disaring. Nah, Allah sudah nyiapkan filternya ada. Tapi apabila kita berdiri, filter tersebut tidak berfungsi. Nah, itu salah satu kenapa Rasul melarang, tidak menyenangi orang yang minum sambil berdiri. Upami simkuring ngimutan panyawat, bapak dan ibu yang usianya sudah sama dengan saya, kalau ketemu kan yang ditanyakan naon karasa. Mayoritas yang disebutnya itu ada yang namanya sampuran, pokoknya mah nyareri wes buku-buku. Setelah kusim kuring diimutan, kan orang pada nemleuhkeun kana hehejoan.
yang mengandung zat besi katanya. Padahal zat besi kan perlu bagi badan kita. Sebetulnya bukan zat besinya yang jelek, tapi israfnya yang jelek. Apa israf itu? Berlebihan. Saya pernah menerimakan satu, baca di medsos, dawamkan makan petai tapi tidak lebih dari 3 biji. Itu bisa menjaga badan kita dari penyakit tumor, kanker, gula dan sebagainya. Tapi harus dawam 3 mata. Cing lamun urang dahar peuteuy komo di bumbulan. Sagakali nuang sabara papan. So. Nah itulah israfnya, Pak. Nu ngakibatkeun asam urat teh lain kangkungna, lain peuteuina, tapi israfnya, berlebihannya. Kata Allah kan apa yang kami ciptakan makan, silakan makan minum, tapi ingat wala tusrifu, jangan sekali-kali kalian berlebihan. Menghadapi bulan Ramadan ini harus jadi perhatian. Da loba jelema teh lain sehat, padahal cek Rasul mah sumu tasihu, saumlah kalian, kalian pasti sehat. Tapi kadang-kadang saum teh urang mah penyakit kamu. Margi dalam aspek makan, kita mah balas dendam kalau buka teh. Pan buka teh ku cai heran ge cukup sabenerna mah. Jeung aya nu paling heran sim kuring, kenapa bulan Ramadan ari enjing-enjing sarepi. Pan di luar Ramadan dia urang teh jam sakitu teh geus gugah atuh. Model seusia abdi mah jam 3 teh geus gugah, geus teu bisa sare deui. Dai Ramadan mah tatagihan we, geus salat teh bobo deui nya. Padahal cek Rasul 2 waktu tidur yang tidak baik menurut kesehatan juga. Ba'da asar dan ba'da subuh. Ba'da subuh mewariskan fakir, kalau ba'da asar mewariskan gila, Pak Kade. Kecuali ada yang keperluan lain. Sawawengi kemit di rumah sakit teu bobo, teu sawios geus salat subuh plek bobo. Malah geus asar tuluh kene bobo. Ieu mah anu didawamkeun setelah asar sol bobo, setelah asar bobo. Itu akan diwarisi penyakit gila. Ai gila teh lain ditataranya wae nya. Ai gining mah gining gitu nya. Panenna loba anu gining. Ai zaman abdi keur budak mah indikator gila teh seuri sosoranganan. Eta bener Yahudi mah ngagelokeun jelema bisa. Pan lamun nyo WA sok seuri sorangan. Sok buka WA cekekuk seuri. Abdi ke eta pun bojo seuri jeung saha daeuh jelema. Si horeng teh keur muka WA. Pancet baheula masuk bapak-bapak ngalaman budak baheula. Ciri jelema gelo seuri sorangan. Itu nya. Seuri eueuh nu ngajak seuri eta teh jalmi teu daman. Ayeuna mah geus galih kitu teh. Abdi we ke saru ceuceuleukeun kan pun bojo jeung saha eta ngobrolna. Aya ditingali teh keur muka WA. Nah itulah hebatnya orang-orang Yahudi hebat. Tadi dari aspek food, kata Pak Ghazali dulu emut we, Pak Totoh Ghazali almarhum. Kedua passion, panganggo. Nah jadi kalau kita berdoa kan diusahakan pakaiannya juga harus tertutup, jangan terbuka orang. Nah ayeuna panginten orang-orang yang benci Islam itu bagaimana menciptakan model-model pakaian yang jauh ya. Sekarang kan muncul ada istilah pakaian muslim. Cing lamun aya budak nu dirok disebut baju kafir da amok atuh. Nya baju muslim itu sapertos ibu panginten kieu buninya. Kan logikana kalau ada baju muslim ada baju kafir. Meureun salian ti kieu disebut baju kafir. Malah di urang mah teu meunang nyebut kafir teh kedah non muslim cenah kitu nya. Tadi kuliah ge bingung ta nafsirkeun surat kuliah. Kul ya ayyuhal kafirun cenah nya. Asa teu ngeunah dihartikeun oge nya. Nah ieu sadaya nomor katilu naon nu bisa ngarobah, bisa nyababkeun tidak terkabul doa teh? Film, melalui film.
Maaf ibu-ibu mah biasa kamar diatur musim kuringnya. Dabarkan tami sare sore-sore, tidak ada malam tanpa nonton sinetron. Abdi nu paling kecewa ibu anu sok nyebatkeun kieu begitu iklan gorowo pasti ibu teh ka putra neng geura salat meungpeungkeun iklan. Cing kumaha logikana dia anggap salat teh ngaganggu nonton kan gitu. Bapak pernah aya nu nyarios kitu abdi mah sering da kaasup pun bojo sok resep mun aya pun anak sami nonton begitu pun bojo mah kana salat mun disiplin tapi lamun keur nonton mah nyaeta teh mah kitu neng salat buru mumpung iklan deui pope ya Allah. Nah itulah usaha mereka. Nah masuk di bulan Ramadan jangan mimpi doa kita dikabulkan. Apabila syarat-syarat terkabulkan doa kita penuhi. Nah salah satunya adalah makanan dan minuman. Harus selektif lah. Bukan hanya di Ramadan. Ini Ramadan melebar pisan atuh. Da bulanna oge dos dicanangkeun ku Allah sebagai bulan terkabulnya doa. Tapi syarat terkabul doa tetap berlaku. Ya. Harus ini gitu nya. Jika urang nyieun SIM geuning ari sugan teh nu SIM sistem kitu teu kudu mawa KTP pan anger KTP mah kudu aya. Awas ini di bulan Ramadan jangan terjebak bahwa Ramadan bulannya jelas terkabulkan doa, tapi siapkah kita membersihkan dari hal-hal yang bisa menghalangi terkabulnya doa? Maka forum ini sangat baik. Sebab Bapak yang bisa menghalangi terkabul doa diantaranya apa? Sametan. Sametan hutang yang telah jatuh tempo kita ada tidak dibayarkan. Abdi gaduh sametan kapun adi ka Ustad Aher. Ustad, tanggal 10 Kang Haji dibayar. Tanggal 8 salapan artos geus aya. Tanggal 10 lewat teh dibayar ku 11 teu. Dibayar-bayar tanggal 15 di tanggal 10 dugi ka tanggal 15 doa abdi tertolak, ibadah abdi ditolak ku Gusti Allah. Bayangkan ibu, urang kadang-kadang sok abenya janji malah di atas meterai akan dibayar saat tanggal 1 itu geus aya geus jatuh tempo. Bagaimana kalau kita punya hutang jatuh tempo belum ada? Nggak dosa, kita tamada. Ada dalam Al-Quran disebutkan. Jadi hutang itu tepati, tapi apabila belum ada malah tungtung ayatnya cek Sunda mah dibebaskan leuwih hade gitu nya. Ayeuna mayunan saur. Bisi aya tetangga urang gaduh sametan. Cek urang terek bisa mayar kumaha. Carogena oge di PHK putra jeung istrina teu dahaman mending dibebaskeun. Itu lebih baik dalam Al-Quran. Pertama dikasih waktu dulu, kalau jatuh tempo tanggal 1 April dikasih tempo lagi lah 1 Mei. Ternyata setelah jatuh tempo kita teliti tidak mungkin bisa bayar. Kenapa tidak kita maafkan? Jadi awas ibu bapak sama tante ulah dianggap enteng. Sebab hutang yang tidak dibayar, yang sudah jatuh tempo dan sudah ada uang untuk bayar, jadi sebab terhalangnya doa kita. Doa orang tertolak. Kau bunga hajangin mual mayar Bapak Dede? Awasnya kau mau begitu memberita. Jadi jangan dianggap remeh. Nah menjelang saum ini, ayolah kita selesaikan satu persatu. Apa-apa saja yang bisa menghalangi terkabulnya ibadah di bulan Ramadan, ampunannya, lipat gandakan pahala dan seterusnya. Tidak ada amalan yang dilipat gandakan sebesar di bulan Ramadan. Baca di surat Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar lailatul qadri khairun min alfi syahrin. Apabila usia kita sampai di Ramadan,
sampai di malam yang namanya Lailatul Qadar kita beribadah. Nilai ibadah kita lebih baik daripada ibadah ngadekluk 1000 bulan. Bayangkan, saya kira yang hadir gak ada yang ibadahnya 1000 bulan lah. 1000 bulan itu kan 80 tahun lebih. Kalau usia kita 80, ibadahnya berapa tahun? Ini 80 tahun ibadah, bayangkan. Itu hebatnya bulan Ramadan, ya. Nah maka beberes di ayeuna lah ya, alhamdulillah melalui forum ini urang jeung warga geus silih islahkeun. Jeung warginya sebab kata Allah, ieu teh nu kempel teh kabeh wargi. Wargi saakidah. Da duluran teh aya 3. Kahiji nasab. Cimkuring boga indung, boga bapak, boga adi, boga lanceuk, itu kan nasab, dulur sanasab. Ka adi, ka lanceuk, ka bibi, ka paman. Ada juga karena musyawarah. Dulur itu karena pertikahan. Kalau secara nasab cimkuring sareng Ustaz Aib deungeun-deungeun. Tapi pun adi nikah karakana, cimkuring jadi dulur itu karena pertikahan. Jadi dulur itu bisa dibangun karena pertikahan. Yang ketiga karena akidah, sama seiman. Bapak ibu nekadkeun dina manah teh teu aya di pangeran kajabi Allah. Kanjeng Nabi Muhammad utusan Allah. Sami ta jeung abdi berarti dulur. Jadi dulur itu ada dulur saakidah, ada dulur karena pertikahan, ada dulur karena nasab. Nah kata Allah, karena kita ini semua bersaudara. Kalau saya dengan Pak Dede saudara, apa saya ridho ikhlas kalau Pak Dede celaka? Apakah Pak Dede akan ikhlas kalau saya celaka? Saya tidak. Nungaran jeung dulur batur musibah ngilu sedih nya nguping teu damang ge urang ngiring ngorenjang. Nah menjelang saum Ramadan, ikhlaskah punya saudara tidak mendapat ampunan? Sebagaimana sinyalemen Rasul di salah satu hadis Nabi pernah menyampaikan. Jadi Nabi mau khutbah Jumat pada pan sunnahnya mimbar itu 3 terap Ustaz Aibnya. Kedah nama mimbar teh 3 ti teh. Tak gitu ya gitu. Jadi ada 3 terap. Nah Nabi melangkahkan kaki ke tahap pertama, tapi tiba-tiba Nabi amin terdengar oleh jamaah. Jadi naik kana mimbar nembe satete nyebat amin, naik deui kana tetean kadua amin, naik kana tetean katilu amin. Tos we kan sahabat tanda tanya amin itu apa? Sebab amin itu doa pertama. Ada yang artinya kabulkanlah. Ada juga amin itu artinya setuju. Udahlah pokoknya Nabi mungkin memberikan khutbah, selesai sahabat bertanya, alaman amana ya Rasulullah, naon sababna salira tadi nalika naik mimbar nyebut amin? Bukankah amin itu dibaca ketika imam nyebut waladhdallin atau ketika kita berdoa? Kata Rasulullah, ketika aku naik mimbar datang Jibril. Seraya Jibril mengatakan rogima anpumriin nya adroka Ramadan falam yufar, cilaka. Jadi itu bahasa ungkapan anpumriin teh irung hiji jalma, artina cilaka eta jelema, rugi. Adroka Ramadan, usianya sampai di bulan Ramadan, malah dia bisa saum Ramadan, tapi cek Rasulullah palam yugfar ngan hanjakal eta jalma teu meunang ampunan Allah. Padahal Ramadan teh bulan ampunan. Nah kata saya cek Nabi amin, satuju cenah jalma nu kitu. Ternyata orang yang semacam itu adalah tidak bisa memanfaatkan momentum Ramadan untuk mendapatkan ampunan Allah. Salah satunya tidak berusaha mengislahkan
dosa dengan sesama manusia sebelum saum dimulai. Jadi saum tapi dosa jeung ka manusia seueur. Ayo urang mah malah aya sampai dosa lobakeun ke we lebaran silih bebaskeun. Nabi mengajarkan lebaran mah lain silih maafkeun tapi silih doakeun. Kan gitu Pak. Begitu selesai khutbah Nabi ucapkan taqabbalallahu minna wa minkum. Itu dina lebaran mah. Jadi dosa mah ti ayeuna silih bebaskeun. Margi dosa ka jalmi engke bisa menghalangi Allah rek ngahampura jadi henteu da urang can islah jeung papada manusia. Nah disinilah mungkin karena hal-hal sudah lumrahnya urang mangke we menta dihampura teh lamun geus lebaran lumrah eta teh di mamana ngan salah kaprah. Jadi menta dihampura teh ayeuna ieu lebaran bisikeuna kana sijang lemen hadis tadi cilaka jalma nu mendapatkan Ramadan tapi yuswana bisa saum tapi teu meunang pangampura Allah. Dupi amin nu kadua naon ya Rasul? Cek Jibril teh kitu di rogima an pumriin adroka abawaihi palam yadkhulil jannah. Rugi jalma nu boga indung bapa. Urang kan bersyukur punya ayah punya ibu. Tapi cenah hanya kal eta jelema teu bisa asup surga padahal punya kedua orang tua. Ternyata Pak, baik kita kepada orang tua merupakan jalan menuju surga. Meureun jalmi nu awon ka sepuhna. Ieu rek lebaran. Aya orang-orang suka ameng Pak, judulna wisata rohani Ustaz. Jarah ka ditu ka dieu. Abdi mah Ustaz teu pernah absen ye jarah Wali Songo sagala rupa. Ibu cek aya sepuh di mana? Di Sukabumi. Absen tos 3 tahun tetepan jeung kuliah mah. Panggelo jelema kitu. Ari jarah unggal bulan anu ari kakolot 3 tahun teu dipanggihan bayangkeun sok. Inilah pemahaman yang sangat keliru. Nah urang bade saum yang utama dan pertama adalah kepada kedua orang tua. Sebab karaos musim kuring nu geus incuan bungahna ya Allah mingon kamari pun anak nu dianggap paling tebih di Depok dongkap eta ya Allah. Padahal datang incu teh jeung anak urang teh pun malah pengeluaran ge ayeuna. Dohoyong amung ka ditu ka dieu tapi bungah Pak Dede. Meureun sami nya urang ge mun kakolot urang. Awas urang ulah dumeh geus boga anak jeung incu. Da urang teh status teh anak di payuneun rama urang mah. Oh da urang geus loba nu ngahormat ku anak ku incu. Ingat, simkuring alhamdulillah gaduh kenepun biang. Gaduh kenepun bapak sanajan teu langsung aya pun paman dua deui nya. Da cek Rasul lamun indung bapak anjeun geus eueuh, meureun aya paman jeung toa anjeun eta datangan. Nu mah geus teu araya cing sugan atuh. Aya rundayanana. Nah tapi aya nu teu kalah penting. Lamun urang diahyam dicatat seperti ziarah kepada kedua orang tua, berziarahlah kepada sobat kolot urang. Apal tafsir apa teh nyoba teh jeung bapak eta. Da hampir unggal minggu silaturahmi teh aya tuangeun dibahankeun, aya leueuteun dibahankeun. Ai ceuk puterana teh geletuk maot teh alhamdulillah kaya moal riweuh cenah geus pun bapak teu aya mah. Tas si bapak eta moal unggal minggu ngajang ka dieu ari pok teh. Ya Allah. Padahal sambungkan ya silaturahminya ketika orang tua urang parantos teu aya. Nah ieu sadayalah panginten kesempatan pangaosan ayeuna teh dalam rangka fa'aslihu baina ahwaikum. Mudah-mudahan khususnya nu hadir sadayana sing dipanjangkeun yuswa ku Allah didugikeun ka sasih Ramadan bari tiasa ngalaksanakeun ibadah saum naon nu dijanjikeun ku Allah ampunan dilipat gandakan pahalanya diangkat derajat pan kalau saum Ramadan itu ditutup dengan Idul Fitri. Ini sepintas saja, Id artinya kembali, Fitri kepada kesucian.
Di hadis Nabi disebutkan, barang siapa saum Ramadan kemudian diikuti dengan zakat fitrah, maka jatuhlah sampailah di 1 Syawal bagaikan bayi yang baru lahir dari rahim ibu. Itu mudah-mudahan kita dapat meraihnya. Kita saum Ramadan, dosa kita dimaafkan, kita bersih bagaikan bayi yang tak pantas. Lamun ketemu teh silih doakeun. Lamun abdi tepang jeung bapak-bapak, kan bapak-bapak sudah bersih doanya. Nu ngapi doa abdi, mudah-mudahan saum abdi tampi cek bapak teh amin, dikabul ku Allah. Karena orang yang mendoakannya yang sudah habis dosanya. Ini jadi jalma-jalma nu habis dosa. Saum teh kan diyakini dimaafkan dosa, bersih. Orang bersih pasti doanya terkabulkan. Matak silih doakeun. Sumkuring jadi khotib di alun-alun Tarogong. Khotib beres khutbah aya jamaah ngagabrug. Gep bahasa Indonesia nya geus oge. Nangis minta maaf ka abdi. Taroskeun kanu gedengeun aya eta. Ji saha eta? Duka cenah. Aya DKM, eta urang mana? Duka teu kenal. Pan heran. Lamun abdi ngagabrug Pa Dede ceurik wajar. Dan teu mustahil abdi pernah ngumpat Pa Dede. Jeung si itu wawugeun teu. Tapi lamun manehna judulna minta doa pas itu. Ya mah Ustaz juga gabruk ceurik minta maaf. Maaf Pak Ustaz saya minta. Panggih ge kakara wawugeun henteu. Nah jika urang persis ari kababaturan anu geus 20 tahun tara panggih meuni minta dihampura. Ari kanu palang giling gisik salilana jeung pamajikan teu minta dihampura. Padahal dosa pangseueurna suami ka bojo. Dosa yang paling banyak bojo ka caroge. Sigana moal aya istri masuk surga lamun carogena teu pemaaf. Nya kitu deui moal aya seorang suami masuk surga apabila istrinya tidak pemaaf. Sok bapak baca lagi hak dan kewajiban suami istri. Loba kewajiban bapak-bapak nu teu kacumponan disangakeun ka bojo. Nya kitu deui seueur kewajiban bojo nu teu bisa disampaikeun ka caroge. Solusina saling memaafkan. Wal afina anin nas. Bukan di surat Al-Imran. Indikator orang takwa kan saum teh la'allakum tatakun. Ari nu takwa teh kahiji yunfikuna fisarra wadh-dharra. Kadua wal kadiminal ghaidho. Katilu wal afina anin nas. Pertama istiqomah berinfak. Kedua bisa mengembalikan emosi. Apalagi di bulan Ramadan ini emosi. Termasuk emosi makan kadebu. Paningali ieu hayang dibeli da duit aya. Ieu dibeli akhirnya mubazir. Innal mubadirina kanu ikhwana sayatin. Aya cendol, aya kolak, aya baso, aya abu, aya sagala. Ai pas maghrib pateu kaeusikeun. Akhirnya dibuang. Kata Allah, sesungguhnya orang-orang yang suka membadirkan itulah temannya setan. Kalau setan penghuni neraka, orang yang suka mubadir juga akan diancam neraka. Jadi yang kedua, orang takwa itu bisa meminis kolbunya, bisa mengendalikan emosinya. Dan yang ketiga, wal afina anin nas. Tidak ada kata yang paling indah di nariungan ieu kecuali saling memaafkan. Marhaban ya Ramadan. Mudah-mudahan usia kita sampai di Ramadan Allah memberi kesehatan yang prima, Allah memberi rizki yang banyak dan halal kepada kita semua, dan tidak lupa juga Allah memberi taufik dan hidayah kepada kita semua. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, rupina cekap sakitu penerusannya. Mudah-mudahan apa yang disampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat. Gunakan kesempatan ini untuk saling membersihkan hati kita. Tadi teh cek Pak RT ngarah urang rek ka masjid teh culang cileun teruna geraneh. Billahi fi sabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ucapan terima kasih kepada yang terhormat Pak Ustaz Haji Adaya Syaifuddin yang telah menyampaikan uraian berupa nasihat tausiah bagi kita semua. Dan mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan kepada kita semua menjadi sebuah catatan bagi kita, sebuah motivasi dan menjadi dorongan bagi kita untuk bisa meningkatkan amalia ibadah kita di bulan Ramadan tadi yang akan datang kita sambut, dan terutama dengan segala hal yang bersih di antara kita, bersih dari hal yang sifatnya pakuan pakait, dari segala kehilapan, segala dosa-dosa yang terasa ataupun tidak terasa di antara kita, di antara keluarga kita, di antara anak kita, di antara tetangga kita, lingkungan kita. Dengan momen ini yang disampaikan oleh Bapak Ustadz tadi, jadi mudah-mudahan bisa diaplikasikan oleh kita menjelang Ramadan nanti. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa menit lagi ke depan menjelang sholat duhur. Kebetulan ini Ustaz nasinya belum hadir, lagi diambil. Jadi jangan beres ini, jangan dulu pulang. Nanti mudah-mudahan habis duhur, karena ini lagi ahli masak nasinya. Ternyata bagian saya ini udah pindah si ibunya. Jadi barusan sama Pak Miman lagi dibawa sama Pak Darwin. Mungkin lagi di jalan, nanti kalau sudah nyampe kita hambak saja. Tapi kayaknya untuk menjelang duhur 15 menitan lagi, kayaknya lebih leluasa nanti kita santap siang setelah pada duhur. Ada yang disampaikan lagi Pak Ji dari DKM gambar? Ya, itu saja, terutama untuk saudara-saudara kita yang pada hari ini tidak bisa hadir, ada urusan-urusan keperluan-keperluan, dan terutama bagi keluarga kita atau tetangga kita, saudara kita yang sedang sakit, terutama kesembuhan Bapak Haji Hanani yang disampaikan tadi Pak Haji Yunus bahwa beliau tidak bisa hadir karena kondisi yang tidak memungkinkan. Kita doakan saja beliau segera pulih kembali dan bisa berkumpul di Masjid Al-Ikhlas ini dengan sehat walafiat. Juga untuk semua yang pada sakit hari ini tidak bisa hadir, kita doakan mudah-mudahan kita semua senantiasa, atau mereka yang sedang sakit diangkat kembali penyakitnya dan disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang pengawasan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita akhiri saja acara silaturahmi warga Kalisawargi Patiwan dalam satu dan dalam tarhib Ramadan dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sebelum bubar menjelang sholat duhur, kita sedikit bermusafahah dan berjejer dari sini, dan demikian kita akhir saja acara pengawasan dengan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya di payun. Dia ngajajar Pak Haji. Secara langsung. Secara langsung.